Anggeus-anggeus pagawean euy kaboler. Si Dapros ka mana? Ai bos kawas nu teu apal. Sedih si eta mah pan hejo cokor. Kieu wae mah. Pacat kitu ku dewek si eta. Ayo we mah nya urang bos anu digawena geus nu lieur ieu teh atuh. Kira-kira mah dipeukeun mah gawe teh kitu. Beureun. Assalamualaikum. Pecat we. Salam. Salam. Eh naon selain? Bos Cip, bade nyandak acuk haneut teh anu abi. Diuk heula atuh. Santuy dulu. Nah, ininya. Genah. Oh iya. Oh iya ya. Ya, jadi ya. Oh, halus. Asa penek sabelah ieu teh bos ah. Penek sebelah kumaha leungeunna we meureun nu pondok sebelah. Tapi kayakna alus sih. Alus atuh jang dina salju eta mah. Nya berhubung di kampung lamaran cerita mah tiris gini kan. Bener atuh alus pokona mah. Oh, kumaha atuh ieu? Sabaraha ieu kira-kira? 250. Nah, kamari teh 100 cenah nah jadi 2,5 ayeuna. 100 nanahaon atuh ieu mah alus kayana ge buludru pelong. Tapi alusnya. Alus haneut atuh. Sok mana duitna atuh? Teu mawa paling engke lah bawa lah engke nya ka rumah. Ari kumaha usaha teh meureunan mah naik naik ieu teh. Mana dibayar atuh tenang we kalem santuy. Kayak urang nitah anak buah urang cenah dibawa. Seratkeun no RT jeung RW na tah si pohoeun. Panan sa RW kumaha? Bener. Assalamualaikum. Salam. Aduh, hampura keberangan Pak. Ah. Da iya tuh kemari begadang Liga Champion lumayan. Pancan ger ari mana Liga Oh, Champion? Iklan unggul aya champion akan segera dimulai. Oh, geus gawean tuh. Naon gawean ya teh? Ka Jepang naon itu nu fashion geura. Ini rarawek ini hati atuh mah. Heueuh pan rarawek heula atuh asana teh. Gitu iya ya. Ari mana pesenan nu bodas mah nya rek Gunung Hideung ka Jepang Aku ya sarweh kieu wae pegawe we lah. Kemae sambung-sambungkeun we na nyieun-nyieun naon atuh telapak meja teh. Oke. Heeh sok ngalawan-ngalawan ka bos teh semua. Sok pegawe atuh lah. Sing balik. Nah, bos, aya bewara ye. Bewara nanaon nih? Berhubung bos Cip di dia tukang kaput anu hedet di kampung lamaran cerita. Sakedeung deui aya pemilihan calon lurah. Calon lurah. Terus naon bebe jaka urang? Jigana cocok. Soalna tukang kaput di hiji-hijina di dieu nu paling berjasa nyaeta Bos Hansip. Pasti warga masyarakat ngadukung Bos Hansip. Jadi urang teh kudu nyalonkeun. Kela, kela. Mikir lah. Pros, coy. Satuju teuy mun uing nyalonkeun jadi naon teh? Lurah, lurah. Setuju wae. Engke wayahna we gaji kudu naik. Bener, lain mah gawe ngedul gaji hayang naik. Ah, bet haji ge udah turun atuh, Pak. Eh, memang sih mah ka bos teh. Eh, lain emang ya. Mikir heula urang euy. Nah, pokona mah lah di dieu Bos Hansip pasti bakal menang soalna tukang kaput nu paling-paling heden di lamaran carita. Nah kitu we, engke jaket ieu dibayar nya. Heeh. Pokoknya ka rumah we. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ah, heueuh lah rek nyalonkeun ngan omat heueuh mararani tah. Bejaan kolot-kolot mararani dukung urang. Sok mun eueuh urang maneh moal make baju teh bulucun. Jadi tim sukses na we ah. Ah, sok pokona mah lah. Nah, teh. Bawa we duit bisi isa itu ngaranna teh euy. Pesen jaket tah duitna acan. Bawa maneh 250. Oh, siap. Jeung ongkikna we penta coy euy. Pros, bieu teh saha ngaran teh nu pesen teh. Bawa pesenan duitna. Sabaraha? 250. Cokot teh jeung ongkikna. Naon ongkik teh, Bos? Ongkos ingkik. Omat. Oh, Oh, siap. Omat dukung uing nih. Heula atuh bos lah ieu wae ngomong wae ieu tuh tingali kacapi tuh. Ah, soek deui ah. Pokona mah urang rek nyalonkeun. Bener oge sih urang dah. Nu terhede mah pokona mah. Pokona mah urang rek nyalonkeun. Sabaraha aja itu teh. Aredes moal kitu ieu teh ngedaftar teh. Burit itu dang. Aduh, belum salah. Aduh, aredes itu mah dedek dedek. Mun moal heuh buru sok-sok. Da, ulah nyengkel atuh kieu wae mah lah. Mana pulpen eueuh deui. Eh ieu. Oke. Ieu anu si saya teh. Oh, anu kitu. Iya gitu ya kantor RW teh. Butut kieu goblok menang saya. Hah, eta triplek mah teh menang si Kang Mang ieu mah. Mun menang si Ajat ya alus ya. Jeung si Suhe mah. Ayo langsung daftar lah. Assalamualaikum. Salah. Mangga lebat. Aduh. Pelarian nih. Latas ieu teh kantor RW teh. Sanes pos ieu mah. Mohon kantor RW. Ieu kantor RW pot. Hebatnya. Rusak ieu goblok. Ah, itu siku-sikuna coba. Hebatnya. Parah bener. Menang saya ieu goblok. Oh aja we tadi. Mun ku dewek didorong kieu lah. Tah mantap. Ku pemilihan ayeuna teh kudu cing jalujur tah cing cing pangbenerkeun ieu teh nu goreng bantut kieu teh ya. Kebeneran. Yang arsitek teh nu tah nyeni kitu tah. Di dieu rek daftar. Cik. Jadi naon kepala desa? SKTM nyieun, kir dokter nyieun, Pak. Kumplit teh kabeh persyaratan teh. Alus geura sok cek heula. Geus daftar ka Bandung teh. Naon jauh ke Bandung? Patik. Nah, patik ngaran ieu. Patik. Fakih. Kenapa patik naon ngaruksak ngaran arsitek? P P P Fa Fa Fakih. Fakih. Wah, oh. Ku F, ku F. Fakih. Nah, itu Oh. teu ngarusak si di Idodet lah. Cing balik atuh lain. Nah, ieu patik. Da patik mah tah nu kieu. Batik. Oh, batik. Jadol ieu. Bagus ieu geus lengkap. Persyaratan halus. Persyaratan ieu geus komplit tah ayeuna mah kalau karilah doa Ah. cing meunang ke cing amanah di namun meunang teh mah nya. Amin. Sabaraha urang ieu teh? Buka teuing na karek sim kuring hungkul atuh. Oh. Tah lamun di dieu meunang, insyaallah lah ieu gogobrok ieu dialusan lah naon kieu meunang keur si Kang Mang teh ya. Sarua deui nempurna ge. Bener di dieu ge geus alah ieu teh sabenerna mah duh sok sieun ieu teh kitu sok sieun. Kabawa angin ge ieu mah beak atuh ieu. Heeh. Ya meureun kitu lah. Nya. Siap lah. Ieu tuh ya, lah ari ageung Naon? teh teh. Ah, entong. Sok kana Magnum. Entong. Oh, sok kana Magnum. Eh, entong lah. Oh, sok kana Magnum. Nyogok itu sama dengan terima kasihnya. Ya, ya tuh. Kadanya omat ya. Siap. Dukung ya. Sejenna ieu teh nya. Tadi kantun heula tuh Pak RW, Assalamualaikum. Ya, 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 mangga, mangga. Waalaikumsalam. Aduh, ngaran gitu kan jadi patik. Alah. Gila, kumaha ieu teh temenan kitu. Eta, tadi ya mana dengekeun aing ngomong. Naon? Mah nya eta rek nyalonkeun kades kadewul kitu Asia kuring. Nah kudu kumaha kitu mun hayang jadi kades? Emang mana rek nyalonkeun kades teh geus boga naon, ha? Urang mah kebon loba, sawah di mana karep rek naon sok. Mana geus boga naon rek nanya ieu dewek. Aing tukang nyeunan baju tah. Nya Mun tukang euweuh baju make aing nu kitu. sia bakal ulutud tah. Maneh ge lamun aing moal dahar. Sok. Emang maneh melak naon? Nya melak behas atuh. Sok. Maneh mun euweuh aing heuh. Tah maneh teh meuli baju. Emang ieu bajunya menang nyieun maneh kitu? Nya heueuh. Nya lain. Aing heueuh, aing tukang kaput terkenal se-Jawa Barat tah. Lamun euweuh aing sia meuli baju ulutud tah. Arang mah teu kaciri mana. Aing mah petani terkenal lagi se-Indonesia sok rek naon. Mun aing moal dahar sia teh moal oh beuteung kieu moal bisa lempang kieu euweuh tenagaan atuh. Sok. Geus lah buktikeun ayeuna mah. Dahar aing heula. Saha nu paling hade? Sok. Aing bakal kapilih mah. Naon ieu teh? Hei. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ah, dewek rek daftar, Pak. Oh, ieu teh. Oh, 86 jadi. Calon teh ieu teh. Oh, anu kitu. Daftar kade sih. Kumaha ieu teh? Kan selama rek ieu teh. Ah, sok atuh tinggal lengkap atuh Pak eta mah lawara teh. Periksa heula atuh. Ah, tong dibawaan Pak ieu mah. Ganeng. Naon ieu teh? Ieu mah tong dibawaan Pak. Ganeng. Tong dibawaan Pak ieu mah. Sampai ke periksa 25. Jadi kayak ka warung atuh. Ieu teh ah, kudu aya SK AMN atuh. Oh iya, nah iya. Nah, ieu aduh. Eta ban leres. Ieu mah bon tadi tuh. Bener, mantakna kudu taliti teh mah. Ternyata ada jig jadi dua geura ieu. Oh, ieu bari tagih di jalan pokokna. Sedangkan kades boga hutang loba ge. Naon ieu ngaran teh? Piting. Ah, piting lampu. Piteng, Pak. Pi piting. Oh, piteng, piteng nu rojak ieu teh. Piteng, piteng nu rojak. Benar, piteng nu rojak ya. Mohon. Sugan we atuh urang teh aya dina kalancaran. Tah, kitu Pak. Meunang kalayan amanah kitu nya. Ya geus komplit nya kabeh nya. Atos, Pak. Heeh. Ieu nu abi, Pak. Syukur atuh kitu mah. SK anu enak tinggaleun Pak di bumi. Nah, atuh kumaha itu komplit kieu? Isuk mah bawa. Mau meteran nek jadi kades. Kades mau meteran. Kumaha? Oh, bahaya ka mamana. Naon ngaran hansip. Geus atuh jadi hansip ieu. Kumaha hansip jadi kades atuh. Hansip jadi hansip mah. Oh, bener. Alus alus alus. Jadi urang aya peningkatan gitu nya. Heeh, tuh hansip ge atuh ieu mah berwibawa tuh. Kayak pokona lamun urang jadi kades. Ah, bener bener bener. Anu aya di dieu urang pangieunkeun baju kabeh. Ya, kepercayaan. Baju partai. Emang dina naon asalna teh nya? Maneh sok kapilih dek baju ku aing mah bare daraha kabeh sok. Bener ieu dewek petani. Dewek tukang baju. Heuh, dewek petani. Geus kabeh geus karumplit meureun tah ieu kari nungguan meureun ke dina hasilna lah dina tungguan kari pencoblosanana mun teh kade cing amanah ulah ulah sampai ka jadi riributan kitu lah nya. Kumaha tah? Ya geus bareres kabeh geus harus karumplit ya. Di kantun heula bican ngobat ieu bade ngobat. Bener Pamat. Teu meunang entong. Teu meunang entong. Teu meunang entong. Teu meunang entong. Tadi ge ku obat teh disakuan we dieu. Pak. Heeh, sok. Naon? Heuh, keun geus panen, Pak. Assalamualaikum. Ah, sok eta na calon. Ah, tinggal teu mere bae. Oh, sok waalaikumsalam. Iya, eta ku sia gini kitu. Ya bisa ayah mah. Kemana? Meureun teh kemana ka tonggoh meureun teh teangan we ka itu. Sorek sakit jejak. Awas atuh maneh yang kajejak. Teangan ka itu. Hampura atuh nya mah nya. Oh, sok atuh. Ngelung ngalangkung ya. Oh, sok. Awas karasa. Iya, iya bulaneun ya alah. Kek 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 kek. Ai neng neng teh tos gaduh hak pilih. Atos. Pokokna amun engke neng neng milih, pilihnya nu namina Fakih. Fakih pokokna mah pilih ya. Ah, cep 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 cep. Naon, Cak? Ningali si ayah henteu. Si ayah teh saha? Eta si Suha. Heeh. Oh, nu tilu tapi ka handap oh nu bodas. Lain eta mah. Nu hideung saawak-awak. Teu salama tadi nempo teh rek arah ka kantor RW mun teu salama. Heuh, nuhun atuh nya. Heeh. Sok kanaonan si eta ye anjing ka kantor RW atuh di aing ah. Da biasa mah geus ditebus atuh aing mah. Hiji deui namina teh Dadin. Anu acukna teh loreng-loreng kos jenderal. Tah eta pilihnya. Omat. Pokokna mah kitu weh pilih. Tah jadi ieu nu ieu namina teh. Fotona nu ieu. Pokokna mah pilih. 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 Pokokna pilih. Nu ieu fotona. Paki. Pokokna mah pilih dua ieu. Ieu jenderal Dadin sareng Pahki namina teh. Jeung Dadin mah acukna loreng, Pahki mah anu ieu sikan ayo ece nih mana. Tah, ece kuduna ge dua nya, pilihna nu loreng sareng nu ieu. Ngomong naon Asia. Bunda. Ai ayah kita tadi ka mana? Pan ieu. Bunda hayang nginum euweuh nu ngaladenan sok. Pandangan dulu. Maneh deui naon? Era bager jeung kolot. Ho da daekanan atuh jeung nu hidup gandeng mana cicing. Ku aing sakali deui da ayahna atuh aing geus kolot teh. Ampun ampun ampun. Si dokter naon deui. Assalamualaikum. Salam. Alah, Pak. Mangga, mangga. Damang. Alhamdulillah. Alah. Naon teh si mantri di dia, Pak? Biasa. Alah, Pak damang. Alhamdulillah. Naon teh si mantri betah? Biasa check up, check up. Check up kumaha pan ieu pencalonan. Nah, eta. Sekarang, Pak. Sekarang. Naon deui ieu teh? Oh, siap, siap. Jangan rokok. Ieu teh kumaha? Ah, pribadi mah. Mohon. Daftar panginten pan ieu teh pembukaan pendaftaran. Leres. Ari kitu. Ninggal heula. Iya bang data. Persyaratanana bilih diri pribados gitu. Kirang gitu kumaha cing. Cobinya? Iya, iya Pak bangsa SKCK, SKTM. Wah, aya dirinya Pak. SKTM aya di dari ya. Cing oh nya. Saya teh nami teh Ubed. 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 Oh, Ubed. Terus terus. Tah gitu Pak. Oh, iya. Mudah-mudahan ya. Ari abdi Pak. Visi misi teh alhamdulillah mudah-mudahannya dari saya calon ge saya gitu. Terus. Panginten abdi mah hoyong ngapinterkeun, ngabajukeun lemur ieu gitu Pak. Tah eta anu dipiharep teh ku sadayana ge kitu ieu teh. Jujur, amanah gitu tah. Terus, terus. Ayah cuma wae. Ampun tuh budak. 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 Iya. Ayo, ayo, mangga, waalaikumsalam. Aduh. Sieureun sabeunyereun cenah sekolah mah. Alhamdulillah. Mana? Surah suri we yang dibobot.